Eta mah lain gelas. Eta mah banget aing anjir. Anjir sia. Hubung aing keur mabok, aing teu bisa ngabedakeun. Mana banget sia jeung gelas. Ieu gelas aing tuangkeun deui ya. Anjir dah. Jangan ingin diriku gemutunkan marah bila terlalu sakit begini. Lebih pada sakit hati, lebih baik sakit kini nih, tiada mengapa. Eta mah lain gelas. Eta mah banget aing anjir. Anjir sia. Hubung aing keur mabok, aing teu bisa ngabedakeun. Mana banget sia jeung gelas. Ieu gelas aing tuangkeun deui ya. Anjir dah, lu salah nuang lagi. Aing geus ngomong ka sia, aing keur mabok. Aing jadi teu bisa ngabedakeun mana gelas jeung beungeut sia. Yuh, tuangkeun bae sorangan. Aing ditinggalkeun. Hari lebaran teu gablog duit mah. Atur mah ka mana aing mah kokoloyongan di lembur nyarareh jasa di lembur. Je, je teh mah aing asa wae teh jelema anu keur kekedangan di dinya. Di, ya teh mah si naon teh batur si arok. Si anggur di tengah ya kekedangan mah ulah di dinya mah loba teh kotok naon. Udah. Di tengah sih ya teh. Ini dia mah kotor, lo batai kotor. Aku ditengar ke kedengan mah. Sayangnya, ku kenal aing. Cish, iya, iya aing, iya. Mas Arok, mana si Arok? Sia, terkenal ke aing lah, gana. Sia, mana rabok, budak. Lebaran-lebaran, kia. Cik, iya, maja. Pantak. Jih, dak. Sia, mah nginum pantak, bege. Kuat mana rabok. Kunoran-noran, teing sih, ya. Nggak akan pantas setahun sekali, kuat mabok. Nak, wajar lah. Orang mah beli pantas tahun sekali. Oh, sia sekali nang nginum mabok, norak sia. Haja sia mabok ngusa sia. Jeung si Arok. Si Arok, kada mana si Arok? Ditu. Kan ditu. Oh. Haja kunaon yang jeung nyana? Oh, mah. Orang mah bos. Tah, sia kualat lin. Bongan sih lebaran-lebaran lain minta hampur kak kolot malah mabok-mabokan sia deres mabok naku amer ku rawa jawali ku angker sia mah mabok ku patah ngisi-ngisi aing bae geus ah pantas sia tah nyaran si Arok mana tadi dari mugusna budak yakeun baru singgasa teman duit mah Wih, ini non, orai, wih, orai kobra ini mah, wih gede asa ya, ih, siang ini mah. Hahaha, dasar si Arok, kali disebut orai. Wih, Ustaz Cabul, kenaon sih ya, biuk seorangan baik. Neng lainnya. Aing si Neng, si aku naon. Aing mata semambuk tah dulu. Astagfirullah, Ustaz. Sadar. Sial, si Neng.
Kemas ya. Balik, Mak. Kamu mana bayar letik-letik? Sarun aja sering senjarok. Makasih ya. Papa, kakak saha, Mak. Aduh, kakak sia si Arok ganteng teh. Sarun aja sering bandel dan sia. Kamu mana tuh? Kali itu, Mak. Kali itu? Kan yang temanggi? Ayo coba turun ke yang baru-baru. Ayo, Mak. Harus harus itu ingin buka anak di tarareangan. Hei, nih, ayo orang yang rahasia. Mak, tuh si Arok mau nengan di mana deh? Cia tuh lain ngomong nih, harus Arok siapa panggil mak? Kita mana neng jadinya neng gitu eren. Mana coba si Arok? Polisi masih ya, kurungan sih ya. Arok, balik. Aduh, sih ya. Ayo, balik. Orang balik. Baturan Arok, Mak. Cinanda, itu kerja jopaknya ada di itu. Ayo, ajak balik. Ayo, balik. Iya, Mak, lebar-lebaran. Matur dong, masa salaman. Nah, saya itu nyaran THR. Coba pusing enumerat THR sih, malah minum-minuman, mabok. Ayo, balik. Iya, Mak, dah. Kayu Cinanda ya, orang teh angkat lagi, ajak balik lah, karunya. Enggak ada yang marok sih, aku udah buka pikiran. Lebaran-lebaran, panas koe, marah-marah kok. Iya. Kinan balik. Dek, sih ya. Parah rusing saya ngeles sih, marah rabok. Gara-gara akan panta doang dia. Ya, aing mah. Akan panta, kan jendak sama tuh. Dia mau matak, mabok. Minum, Mak. Minum, Neng. Coba, Neng. Aing minum lah, mumpung aus lah. Mata sengarar udah gansi ya. Mak, bayakan, Mak. Tuh, dak. Aing teu nanalin minum panta. Teu kosalarian aror aja sah. Ayeunan urang balik. Mak, ayo mah balik. Hah? Balik, Neng. Kagadeungeurna. Aing rada rarieut ya, Neng ya. Hay Arok, Arok. Pan kuat, Mak. Pan heueuh nya mah rada rarieurnya. Hei, kieu ya dilengakan panta, Mak. Kali nangkap panta rieur. Dak, pan heueuh nya lieur. Adalah emang sih ya, kalau yang liar ya saya liar, yang masih mubus doang. Ma, ayo ma balik. Hmm. Si emak mabok. Ma, neng duluan ya. Iya, neng, atuh mau lah ditinggalkan, hai.